jeung isim fa'il anu kaluaran tina fi'il sulasi majid eta kada nya kitu kudu dianutkeun kana wajan muf'alun kusiro ainan ngan keur isim fa'il mah kudu dikasrahkeun ain fi'ilna wa awalun ari aksara anu mimiti eta yasiru miman sok dijadikeun mim ismu maf'ulin wa fa'ilin ari isim maf'ul jeung isim fa'il anu kaluaran tina fi'il sulasi majid eta kada nya kitu kudu dianutkeun kana wajan muf'alun tegas nama didomahkeun mimitina nyata mimna dipatahkeun ain fi'ilna kusiro ainan ngan keur isim fa'il mah kudu dikasrahkeun ain fi'ilna wa awalun ari aksara anu mimiti eta yasiru miman sok dijadikeun mim ismu maf'ulin wa fa'ilin ari isim maf'ul jeung isim fa'il anu kaluaran tina fi'il sulasi majid eta kada nya kitu kudu dianutkeun kana wajan muf'alun tegasna mah didomahkeun mimitina nyata mimna dipatahkeun ain fi'ilna kusiro ainan ngan keur isim fa'il mah kudu dikasrahkeun ain fi'ilna wa awalun ari aksara anu miti eta yasiru miman sok dijadikeun mim jadi ciri isim fa'il sulasi majid mim sareng kasrah ciri isim maf'ul mah mim sareng fathah